harus disyahadatkan adalah makna la ilaha illallah, tentang ketuhanan yang disebut dengan aqidah uluhiyah. Dengan iktikad yang jazim yang disebut ma'rifat, mengaku iddian, menerima qabul la ilaha illallah, tentang akidah uluhiyah. Itu yang pertama. Dengan sifat-sifatnya ada yang wajib, yang mustahil, yang jaiz. Yang kedua, Muhammadur Rasulullah. Terkandung di dalamnya dua akidah, akidah nabawiyah tentang kerasulan Allah, bahwa Allah mengutus salah satu makhluk pilihannya untuk menyampaikan hukum-hukum, aturan-aturan Allah kepada seluruh makhluknya. Itulah akidah nabawiyah. Allah sang Khaliq, sang pencipta, menciptakan seluruh makhluknya di antaranya manusia yang diangkat oleh Allah sebagai khalifatullah fil ardh. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sebagai khalifah alladzi ansha'akum wastakmarakum fiha, yang ditugas oleh Allah untuk berdomisili di muka bumi dan sekaligus memakmurkannya, mengolahnya. Hal itu Allah mengangkat makhluknya manusia. Ansha'akum wastakmarakum. Yang ditugas oleh Allah untuk berdomisili di muka bumi dan memakmurkan bumi, mengolah bumi, itu manusia. Allah tidak menugaskan, memerintahkan, mengangkat untuk berdomisili di muka bumi sekaligus memakmurkannya kepada gajah, pedah gede, tanah gana.
Namun dibandingkan jeung jelema mah jauh tanaga gajah jeung tanaga jelema. Tapi Allah ternyata sabab gajah teu bisa udun. Teu bisa sila deui. Teu bisa sujud. Eta intina. Lamun gajah sujud kumaha teuing. Kemudian sekaligus mati nangis pejet. Kalau berjamaah 10 orang. Allahu Akbar. Kenteng namurang. Rantaran tulalai kaluhur. Juga Allah tidak memerintahkan untuk wasta'marakum di muka bumi ini. Kepada hewan-hewan yang lain, padahal banyak yang gagal lebih dari manusia. Macan mau sebetulnya banyak makhluk-makhluk lain selain manusia yang lebih secara fisiknya. Mun ngadu Luis kena embek tara mandi ge. Maneh masa kita sok mandi puceleuk. Tekil of the pucel. Padahal sok mandi tempok embek mantara nyisiran tara mandi. Luis we. Janggot lah. Tapi Allah tadi tak kami sabab itu bisa maju. Kumaha lamun tentang ngolah bumi kami. Ye naon be. Sakit itu gimana? Boro-boro ningkatkan saja kena tek itu sanggupan. Ngan we tiba heula nepi ka eta tidak ada perkembangan. So bere HP ya Android teh nyaho be dibere bala-bala be. Tapi manusia berkembang. Nah, jadi memang kelebihan di Indonesia banyak kalau dibandingkan dengan kemampuan manusia. Manusia cenah awas panempokna mun dibandingkeun jeung heula awas kana heula. Burung elang semakin jauh semakin kelihatan. Kan urang mah lamun hayang kadeuleut teh kudu deukeut. Mun hayang ka tempo teh kudu deukeut. Jauh mah teu katempo. Tika jauhan siga kaset. Tika jauhan siga kali. Efek ketika deketan teh oh ningina eta mah. Nah kalau tasnya betul geus ka ningina. Aduh. Baru dipertanyakan. Komo palwa. Ini teh teh bapana teh indungna. Kasep kana budak. Eta teh indung bapana teh kasinggung atuh teh. Anak salah. Jika sahanya. Masuk itu ya batur teh. Perencehan. Terus pokok anak nakok ke sahanya. Tiga tetangga. Nah, Khalifatullah fil ardh sempat Allah mendeklarasikan diproklamasikan
diproklamirkan oleh Allah kepada seluruh makhluk bahwa kami Allah geus nyieun makhluk anu eta makhluk tugasna sebagai khalifatullah fil ard untuk mengolah dan meramaikan muka bumi. Lamun ieu bumi diurus ku gajah moal kieu, diurus ku kucing moal kieu. Kucing nya ke kabekina laut teu bisa bejang. Mun dibere sair, moal bisa air kucing. Sing karunya mana ngintip ke laut atulah. Ieu museup atuh. Ngeok. Dibere sair atau mitere, moal bisa. Dibere heurap komodo. Tapi Allah mengutus manusia, ternyata manusia mah bisa nyair, bisa ngusap, bisa ngebedakeun. Bisa neun kasro. Api-api neun kasro pada kasman ditincak. Bisa nyangarep kaki dua pada usut maka kalen. Nanti keur moal keur ngusap ke. Nah, dia mau ucing mau bisa kan? Untuk pengolahan bumi ini, apalagi sebagai Abdullah, karena tugas pada garis besarnya manusia dua, satu sebagai khalifatullah fil ard, urus ya tanah. Cina subur makmur, gemah ripah, repeh rapi, loh jinami. Sehingga makmurlah bumi ini. Hewan-hewan yang lain tidak ada yang bisa. Komo nyieun jalan tol main bisa maksudnya nyieun balong nyieun segala rupa jelema nu bisa. Nomor kedua sebagai Abdullah, hambanya Allah untuk penghambaan kepada Allah, ditawarkan juga kepada yang lain yang enggan untuk menerima karena tidak sanggup. Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibal fa abaina ay yahmilnaha wa asfaqna minha wa amalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Dina surat Al-Qur'an. Akhir al-ahzab. Hei langit, hei bumi, hei gunung, ini adalah amanah kami, amanahku, aturan-aturan untuk peribadahan. Sanggupkah kalian? Langit teu sanggupeun, bumi teu sanggupeun, gunung teu sanggupeun narima amanah Allah untuk bersujud kepada Allah. Lamun gunung dititah sujud sekali sujud sakabupaten bejat. Kakara batuk bae galunggung. Batuk kita teh kakara ke. Komo lamun sujud, wah pencetan. Gunung mah batuk bae ge elar. Hitutna geger. Oh, lamun
sujud. Maka fa'abaina ayyahmilna. Enggak untuk menerima dan tidak sanggup untuk menerima amanah Allah. Munding teu sanggup eta sujud kumaha deui aya sujud anak aya abdo sujud di sapatun kumaha teu bisa nilapkeun ramo suku ge. Ai jama mah kade kudu nilap aya ramo suku teh da lain munding heueuh aja teu bisa nilap ramo suku. Yang masujud teu nilap ramona. Bapak kuruk antau tarang jeung irung kudu kumaha eta muning lamun kudu antau tarang jeung irungna anu aya karang ku tanduk kudu cukuran heula tandukna mah siapa sujud pahes lamun irung jeung tarang muning kudu sujud matak sangam sanggup juga betul. Siapa yang tampil maju ke depan? Wa hamal hal insan. Matak manusia dengan kesanggupannya maka Allah masihat dari awal fi ahsani taqwim panghebat-hebatna postur tubuh adalah manusia. Sabab anggota manusia mah fleksibel, serbaguna dan tahan lama. Dipakai macul siap, dipakai ngoret hayu, dipakai tanur hayu, anggota manusia dipakai sujud ke Allah siap. Itu manusia. Lamun nita tanur ka ucing kumaha teh. Lamun nita maju ka domba moal bisa. Kumaha nya kan macul mah be. Kan sakitu. Moal bisa ieu pacu. Yang ini apa namanya? Korek. Moal bisa. Yang ini apa namanya? Moal bisa. Tapi manusia yang ini apa namanya? Oh, ini korek. Yang ini siapa namanya? Cakep juga. Semuanya pada tahu karena cakep. Nah, ini yang paling kenapa saya ungkapkan agar kita bersyukur. Ternyata manusia diistimewakan oleh Allah karena memang manusia punya tugas. Dari segi postur tubuh, fi ahsani taqwim. Ieu leungeun jelema aya deui nu geundeungeun kaos kieu. Kaos maneh tenyom. Tenyom tolok. In high up. Nah, sehingga boga leungeun tapi mau seperti leungeun urang. Urang mah bisa dipakai nulis, bisa dipakai barang jieun, bisa dipakai sholat. Monyet sanyang singnya ketiga mana? Ketiga wing ya mana?
Tapi mau bisa pakai nulis, mau bisa dipakai nyekal pacul, mau bisa dipakai ibadah. Tapi jelek. Jeung anggota nomor kedua, akal. Walaqad karramna bani Adam. Nomor kedua, manusia dimuliakan Allah. Karomna di sana dengan akal gorizinya. Yang lain hanya akal tabii. Tapi manusia karomna dimuliakan Allah dengan akal gorizinya. Akal gorizi inilah sebagai keistimewaan yang Allah berikan kepada manusia yang tidak diberikan kepada yang lain. Kenapa? Kalau berbicara akal tabii yang berkisar sekitar pemikirannya eusi peuji, bungkus kulit, solobong, senat sapit, ngan mikirna teh sakitu we dahareun pakeun, kucing ge bisa mikir eta mah. Cirina kucing kabeuki lauk bari tebugeun balong bet sarehat. Komo jeung teu apaleun main lumpat sehat lima sempurna. Tapi betna lumpat tatarik. Mun patarik-tarik jeung jelema eleh jelema. Balap lumpat jeung kucing, tarik kena kucing. Padahal sugan menu pagi-pagi ini bala-bala jeung kopi. Naon jardok atau naon. Bejag-jagana kucing. Malu dong sama kucing eta. Aya jelema dahareun geus gonta-ganti maneh loyo. Le aya semangat atuh dong. Maria makan mes todai. Mudang saeuti galeong reuteuy. Deuleuh kucing atuh geus hudang teh hudang carincing, caring khas. Lain ieu mah. Eutik-eutik. Nandata mandi tu. Bangta atuh. Cing geus mangi kucing nunutan. Teu kau. Diu lembut. Geus terangkar. Malu aku sama kucing. Hayam gudang normal, sare normal, tara ayam tak subuh hees. Janari udang sugan belah janari udang isuk nate ay bentuk doang sare nepi ka loon. Nah, di jalan mah udang mengesan isuk teh sare nepi ka loon. Astagfirullah. Eta kodona teh ayo ngawak tas pohon teh direup deui bae. Tas asa teh direup deui bae. Engkokna teh peuting cenah tas gadang. Isuk di kodoan sapopo we. Hayang betah. Tara ayam gadang, sugan ayam kenongkrong. Ngopi barang. Hayang mah normal bae. Sarena normal, gudangna normal. Jadi kita malu dong dengan ayam. Ya mas sare batur hudang, ya sare batur sare, ya sare. Penting kedai nyaring, timburan kedai udang, timburan kedai bentak.
karramna bani Adam dengan akal gorizi. Maka dengan akal gorizi kita bisa menemukan ilmu-ilmu Allah. Apal ilmu nahu, marfu'at, mansubat, mahfudat, kucing tuh bisa. Sok mana ngapalkeun siap cenah cerdas al kalamu wal abdul murakabu. Angel. Papatahkeun ka embe. Bening ka boro-boro bikana babul ingrobi. Tanya Muhammad mansubat tanya mahfudat. Kan sakit itu lagi barang be. Teu naik sampai kana teh aca. Teh atuh nama aya zaman no, teu bisa kan? Sugan aya embe aya nu disana teh jim. Sot. Rokok dengan bikin asin teu bikin sot-sot aja. Gimana kalau pasot gitu. Alhamdulillah. Nyaho ilmu sorob, aya mu'tal, aya mahmuz, aya mudoa. Da geus diaji tamat atuh kae langitna. Rek ditanya Allah mana tentang sorob kae langit. Lantaran geus aya dina sirah. Ek ditanya mahmuz, ek ditanya mudoa, ek ditanya mu'tal, mu'tal mah perkasa rahasia. Betul? Betul. Yang benar. Itu kenapa? Karena kita diberi akal gorizi. Coba hewan yang lain, tanya mahmuz, tanya mudoa, tanya muta, tidak yang sanggup. Mau nyake gagal, mau. Aya sabar hiji mudoa. Mau nyawa. Tapi santri Miftul Khair siap ditanya mudoa, ditanya mahmud, ditanya mu'tal. Betul? Ditanya segat-segat musabara segat kata siap. Simpangil isim mahmud yang amar kumacara nyeuna rek kinu soheh kinu salim kinu ber salim. Betul? Lantaran tamat kayak lagi. Alhamdulillah. Ngomong terus kan albiang. Wah. Tahu juga ilmu fikih. Ada rukun ubudiyah, rukun ibadah, rukun munakah, rukun muamalah, rukun jinayah. Lantaran khatam fatul mu'in. Santri Miftul Khair jangan ditanya. Lantaran tak bisa. Tahu ilmu tauhid. Tudriku bihin nafsul ulumad daruriyah wan naduriyah. Itu karena manusia diberi keistimewaan akal gorizinya. Jadi sing aya leuwihna jadi jelema mah aya mikiran dahar sare nu kitu mah hayang teu bisa malah hayang mending sare teu kudu nyeun mah komo jeung meuli kasur mah selimut teuh jadi teu jahat duit hayang mah sare teu aya hayang ieu mah hayang zaman nu sare nagana kasur make spring bed teuh make wah jeung kipas AC ada. Tapi itu boleh anakan payu jalur kabikang kabikang jalur payu. Tapi jelema kudu eluwihna. Kenapa? Walaqad karramna bani Adam, karena manusia punya akal gorizi. Jangan sia-siakan akal tersebut.
apalagi dirusak dengan innamal khamru wal maisir wal azlam wal ansab rijsun min amali syaitan. Hati-hati, itu yang merusak kemanusiaan sehingga manusia lebih rendah ketimbang yang lain gara-gara akal gorizinya hilang. Yang ada tinggal akal tabiinya. Banyak lagi keistimewaan untuk menyalurkan agar manusia benar-benar manusia, untuk memanusiakan manusia. Jangan sampai menjadi manusia modif. Ari kelasori jelema, ari mesin kucing, wah bahaya. Mesinna mesin mau, mesinna mesin keyeup, mesinna mesin yang lain, ini lebih bahaya. Untuk memanusiakan manusia agar benar-benar manusia ini utuh, manusia seutuhnya. Manusia seutuhnya itulah tadi manusia yang terbentuk dari fisik material dan juga mental spiritual, dua-duanya dibangun sedemikian rupa. Maka Allah mutuslah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi syahadat yang kedua tentang kerasulan kadedekannya Allah ka mau umat manusia ulah sampai geus diberek keistimewaan manusia nah ngadon jadi manusia modif. Ya, harus tetap manusia seutuhnya. Benar-benar ieu teh jelema dohiron wa batinan kelasori jeung mesina. Sebab lebih bahaya. Kucing kabegena lauk can aya kucing nu mawa oblong. Mama jeung bapak masalah. Bayawak kabegena lauk normal-normal bae tamakah. Bajing kabegena kalapa tara aya bajing mokol ka kumaha matruk. Mau bangkok. Nyebalila masek hiji ge bajing. Nambah tebueun bedog. Bukan di paru heula kan itu. Tukang paru da tebueun duit teman. Matak bajing mah mesinnya ge waduh aya teh tangga kalapa kalapaan diruksa ku bajing. Ceuk bajing atuh mangga da api mah hiji ge lila. Teu boga bangko teu bisa manu. Jadi ulah kabina-bina teh dengan bajing dan bajing hayangan kalapa. Ngan bari hayangnya lila ka tidak nepi kana kapesek mah. Bukan saluma. Man orang tuh boga da batur nu bisa we. Eueun eta kita ka tukang apa bajing mah ditah saha. Saya aya we. Kadedekannya Allah lain jeung jelema. Lamun jelema mentalna mesin bajing waduh. Jaba di daha, jaba di panggul, jaba di kanambeun, dijual jeung tangkal. Min pucukin ila beutiin. Domba ngaruksak kebun sampo paling daun-daun. Moal aya domba ngarabut sampo. Yang belum sampo moal. Tapi jelema pucuk nanjang coel. Daun nu kolot nanjang para pelau, tangkal nanjang bini, beutina ek dibeuleuh. Jelema tadi min pucukin tah beutina dipaling kan. Balen satangkal. Sakebonan imut ku jelema anu bermental domba.
Lebih bahaya. Makanya kadedekannya Allah ngutus Rasulna. Itulah Muhammadur Rasulullah yang harus kita yakini. Eta teh Rasul Allah teh kadedekannya Allah bisi jelema teu utuh jadi jelema. Tugas Rasul untuk memanusiakan manusia. Kalau sorry nanti jadi jalma, mentana ge kudu jadi jalma. Tapi kan masa tren teh ame butuh untuk pembutuhan kesini. Ulah meko ungkap meko ka dieu. Cici itu keur dilontong. Ulah sampai jadi manusia lebih jahat. Walaqad darabna li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Pinuhna jahanam teh ku manusia jeung dieun maafin ku ucing maafin ku hayam maafin ku hewan-hewan saja ku manusia. Kenapa? Karena manusia-manusia yang lahum qulubul la yafqahuna biha tidak bisa menggunakan akal goriziknya. Yang berlaku hanya akal tabi'i yang akhirnya ulaika kal an'ami persis hewan yang lain balhum adallu bahkan lebih daripada hewan. Jadi satu kali lagi yang saya sampaikan tadi, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, yang harus disyahadatkan yang kedua adalah tentang akidah nabawiyah. Siapa Nabi itu? Nabi itu adalah utusan Allah, makhluk yang Allah tugaskan untuk menyampaikan aturan-aturan dan hukum-hukum Allah Sang Pencipta. Wacana? Oh. Ini akal goriziknya mana? Aduh, kok ngomong belajar hari? Bacaan? Syahadat yang kedua adalah tentang akidah nabawiyah, kenabian. Siapa nabi itu? Makhluk utusan Allah untuk menyampaikan hukum dan aturan-aturan Allah kepada seluruh manusia. Karena kenapa manusia diberi aturan, sementara hewan yang lain makin diberi aturan? Adakah aturan buat hewan-hewan yang lain? Tidak ada. Tapi manusia diberi aturan. Kenapa? Sebab manusia ditugas oleh Allah untuk dua. Satu, sebagai khalifatullah fil ard, mengolah dan memakmurkan muka bumi ini. Allah tidak menugas kepada yang lain, karena yang lain kemampuannya terbatas. Sanajan leuwih-leuwih tibatan jalma, leuwih awas panempona tibatan jalma, leuwih gede tanagana tibatan jalma, leuwih kuat awakna, kuat tiris, kuat panas, kuat hujanan. Tara aya hayang pake payung. Kumaha dijakeun jas hujan. Berarti coba tara make tara diobat antamin tah. Eta Quran aya jelema jabar kudu make payung, jabar make jas hujan, make jaket, geus kitu teh nginum antamin deui.
Man hayang mah. Oh, baru pegayan hayang. Melihat angin aja. Tadi masuk angin. Oh, saling terjaga. Yang aneh. Malu kita ini. Sugan banyak luar kuil. Ngadokan pesa, buat duit, teh bala-bala. Kalian kan seperti memantasi rupil abdi sekaya. Kan orang mah rek ini jalan pesak ayam teh. Gini pesak ke eueuh, na pesak ke eueuh. Asa teu pesakan tapi eueuh. Tempat kurang. Mengarah kuat awak kuat kena hewan yang lain. Kurang mah kudu tertutup, tekau keanginan, tekau kahujanan, kapanasan. Komo bangkong mah di darat siap, di cai siap. Ngaran lagi binatang amfibi. Hidup di hayat pindah. Bisa hidup di dua alam, alam cai, alam darat, bahkan lempang nage ajrok-ajrokan. Kunaon panna ajrok-ajrokan lantaran teu boga duit. Damun boga duit mah naik ojek. Alhamdulillah. Tapi Allah tidak menugaskan kepada yang lain. Allah menugaskan kepada manusia. Tugas manusia berapa? Dua. Satu, bertindak sebagai makmurkeun ieu bumi, urus olah ieu bumi sina produktif, sina bermanfaat. Akses jalan dijieun ku jelema. Dina eta jalan nyieun naon melak naon nu manfaat. Jelema bisa mikir ka dieu. Kedua, sebagai hamba Allah untuk mengabdikan dirinya menyembah kepada Allah sebagai abdullah. Hal ini tidak bisa begitu saja. Maka kadernya Allah mengutus Rasulna. Lamun manusia bisa bertindak sebagai khalifatullah, bisa bertindak sebagai abdullah, itulah manusia seutuhnya. Manusia yang benar-benar manusia. Tajal manunya anten apa? Bisa ngamakmurkeun alam dunia teu menyalahi peraturan. Bisa ibadah ke Allah. Eta manusia anu sautuhna. Maka adalah aya we disebut akidah nabawiyah, berikut akidah sam'iyah. Asyhadu